warupnya lahu, maka bakal diangkatkan eta wudu tahtal arsi dinahanapun aras. Walam palam yajal yusabihullah ta'ala, maka mual eren-eren eta si wudu teh maca tasbih ke Allah. Wa yukaddisuhu jeng maca takdis ke Allah, ngabarasikan ke Allah. Wa yuktabu jeng bakal dicatat lahu kajalma anu wuduna sawaba dalika ganjaran eta tasbihna eta wudu ila yaumil qiyamah tepi kana poe qiyamah. Terus beres gitu, teras we urang sumagsil, teras we ngawasu rizlaka yumna, ngawasu sampean anu katuhu, summa yustro terus we anu kenca, maal kabayani sarang mata kaki na, mumuncangan mata kaki, dua nana, waholil bihin sinil yustro asubnya rizlika yumna, jeng sunat urang nyuai-nyuai, kanaon kucingir anu kenca kana ramo-ramo sampean anu katuhu di ngawitanana ge dina sampean teh dina cingir heula cingir dug tras dugi kaberes kana jempol entos kitu tras we di traskeun dugi kana mana kana jempol anu kenca teras curug nu kenca terus saya dugi kana cingir anu kenca. Jadi tika tuhula mapai kita kuku cingir panangan cingir nu kenca. Ku cingir panangan nu kenca, cingir panangan nu kenca ka dieu kan di ngawitan tina cingir sampean nu katuhu dugi kana cingir sampean nu kenca. Mapai teras. Tak. Da sunatna waktu hilal asoba min asfal. Lebetkeun harta ramo teh di hanap. Hanapeunana bisa gitu-gitu tah. Waqul jeung deui maca dina keur nalika ngawasu sampean dikosok-kosok Allahumma sabit qadami atawa sabaya Allahumma sabit qadamaya ala siratil mustaqim ma aqdami ibadika sholihin. Allahumma ya Allah sabit muga netepkeun Gusti qadamaya kana dua dampa sampean abdi ala siratil mustaqim dina kana siratul mustaqim ma aqdami ibadika sholihin bareng jeng dampal sampeana abdi-abdi Gusti yang saroleh. Panengkeun jalma bakal ngaliwat karena Siratul Mustaqim engke jalma teh aya anu tepi aya anu tigubrak. Tah, muga Gusti netepkeun karena dampal sampean abdi aya dina Siratul Mustaqim. Ah, eta lamun anu duanana sampeana teh bae mah eta teh anu katuhu. Ayeuna wakala takulu inda gusti yustro kitu deui ngucap di maca dina karnalika ngawasu sampean anu kenca Allahumma inni a'udzubika antazilla qodami atau antazilla qodamaya antazilla qodami ala sirati finnar yauma tajilu aqdamul munafiqin wal musyrikin. Ya Allah abdi nyungkeun marasa ku masa gusti tina abdi teh tipeleset dampa sampean abdi tina sirul mustaqim tipeleset tina narak dina naraka yaoma tazilu aqdamul munafiqin dina waktu terpelesetna dampa sukuna jama-jama munafik jeung jama-jama anu musyrik. Warfa jeung sunat urang ngangkatkeun alma kana cai. Jadi ngangkatkeun cai teh maksudna geus ngawasu sampean ila ansofi sakweni dugi ka tengah-tengah na betis. Dugi ka tengah na betis. Betis eta supaya cangkung caang. Watawaroi jeung ngarasa anjeun atakror kana ngabulak-balik salasan tilu kali fi jami afalika dina sadayana padamelan-padamelan wudu urang. Jadi tilu kali sunat. Eta na wudu faida farogta mangka di mana-mana urang beres. Beres wudu lamun di jamban wuduna di kamar mandi urang tos kaluar upami di luar madina bak atau dina keran masjid langsung urang dinya terus beres farfa mangka urang ngangkatkeun basoro ka ila samai kana paninggal anjeun lang angkatkeun weh soca ka langit tanggahkeun ka langit naon ieu tangga ka langit ngadua bagaimana warfa yadaika jeung deui angkatkeun dua panangan
wastakbalal kiblat bisodrika mayun ka kiblat kudada. Nah ya hikmana berkutanggah ka langit margilan langit teh kiblatna doa. Han sanes hartosna urang pan ngadoa teh ka Allah lain harusna Allah aya di langit. Da Allah mah mustahil aya di butuh tempat mustahil. Tapi pangatangah ka langit kusab langit dijantenkeun ku Allah sebagai kiblatna doa sebagaimana Allah ngajadikeun Ka'bah sebagai kiblatna salat. Jadi hartosna lain Allah aya di Ka'bah. Lain hartosna Allah aya di Ka'bah kada urang salat nyarek Ka'bah teh, tapi Ka'bah ku Allah dijadikeun sebagai kiblatna salat sebagaimana Allah ngajantenkeun langit sebagai kiblatna doa yang ngangkatkeun. Ras wakul urang maca asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abdu wa rasuluh subhanakallah wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta amiltu su'an wa dzalamtu nafsi astaghfiruka wa atubu ilaik faghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadikas solihin waj'alni saburan syakuran waj'alni adkuruka dzikran katsiran wa usabbihuka bukrata wa asila. Asyhadu abdi nyaksi, abdi percaya, abdi ngimankeun, abdi nekadkeun, abdi ngayakinkeun saperti kasaksi. Alla ilaha illallah yang senyata aya anu hak diibadahan, anu kudu diibadahan, anu menang diibadahan, anu alus diibadahan, anu misti diibadahan, anu pantas diibadahan, illallah kecuali Allah. Wahdahu hiji Allah. La syarika teu aya nu ngarencangan ka Allah. Wa asyhadu jeung abdi nyaksi, abdi percaya, abdi iman, abdi nekadkeun, abdi nganggap, abdi ngayakinkeun sapertos kasaksi anna Muhammadan sanyana Nabi Muhammad eta abduhu abdina Allah wa rasuluhu jeung utusan Allah. Subhanakallahumma maha suci Gusti, maha bersih Gusti, tina sagarupa kakurangan Allahumma ya Allah wa bihamdika jeung kumuji ka Gusti. Asyhadu abdi nyaksi alla ilaha illa anta sanyana teu aya pangeran anu hak, anu kudu, anu misti, anu menang, anu alus, anu pantas dibanding kecuali Gusti. Amil tu abdi midamel su'an karena kagorengan. Wadolam tu abdi ngarugi ke nafsi karena diri abdi. Astagfiruka abdi nyuhunkin ka Gusti. Wa panghampura. Wa atubu jeng abdi tobat ilaika ka Gusti. Fagfir magamuga Gusti ngahampunten li ka abdi. Wa atub jeng mugi Gusti nampi tobat alaya ka abdi. Innaka sanyana Gusti anta tegesna Gusti eta at-tawwabu anu maha narima tobat ar-rahimu anu maha mikasih. Allahumma ya Allah ij'alni mugi Gusti ngajantenkeun ka abdi minat tawwabina termasuk orang-orang anu kacida tobatna anu seueur tobat. Waj'alni jeung mugi Gusti ngajantenkeun ka abdi minal mutatohirina termasuk jami-jami anu susuci, anu susuci dohir, susuci batin, anu ngabersihkeun dohir, ngabersihkeun batin. Waj'alni jeung muga Gusti ngajadenkeun ka abdi min ibadika termasuk abdi-abdi Gusti, hamba-hamba Gusti as-solihina anu soleh, anu soleh teh anu ngalaksanakeun hak jeung Gusti, anu ngalaksanakeun hak jeung bapada makhluk Gusti. Pan ari soleh teh alqaim bihuquqillah wa huquqi ibadih nyaeta anu ngalaksanakeun kana hak-hak Allah kawajiban manehanana jeung hak-hak makhluk Allah anu misti ka manehanana. Waj'alni jeung muga Gusti ngajadikeun ka abdi saburon termasuk jalma nu kacida sobarna. Kacida sobar dina ngalaksanakeun taat. Kacida sobar dina ngajauhan maksiat. Kacida sobar dina nandangan musibat. Ai sobar teh tahamulul ada, nahan ka teungeunah. Ai teungeunah tirupa hiji teungeunah karena lika taat. Kadua tengareunah karena lika ngajauhan maksiat. Katilu tengareunah karena lika nandangan musibah. Tah Gusti ngajadikeun ka abdi jalmi anu kacida sobarna. Syakuron
tur anu kacida syukuran. Nu kacida syukuran. Mana syukuran ku lisan, syukuran ku hate, syukuran ku anggota badan. Karena nikmat-nikmat Gusti. Waj'alni jeung muga ngajadikeun Gusti ka abdi. Adkuruka abdi dikir ka Gusti dikron kasiron. Kalawan dikir anu kacida seueurna. Jadi mugi Gusti ngajadikeun ka abdi jalmi anu kacida dikir ka Gusti. Dikir ku lisan, oge kacida elingna ka Gusti ku hate. Wa usabbihuka jeung abdi ngabersihkeun ka Gusti. Nekadkeun maha bersihna Gusti, nekadkeun maha sucina Gusti, nekadkeun maha bersih tina sagala kakurangan, nekadkeun maha sampurnana Gusti. Bukrotan dina waktu enjing-enjing wa asilan jeung waktu sore-sore, hartosna ti enjing-enjing jeung sore-sore teh naon unggal usik ti enjing-enjing ka sonten ti sonten ka enjing-enjing. Salawasna abdi ngabaras nekadkeun bersihna Gusti, nekadkeun maha sucina Gusti, maha bersih tina sagala kakurangan, maha sampurnana Gusti. Paman qoroa hadihil ida'awat fi wudhuihi, mangga sing saha jalmi anu maca kana ieu doa anu sakumaha diriwayatkeun ku Imam Muslim, ku Imam Tirmidzi, Imam Hakim. Sahanu maca ieu doa fi wuduhi dina sabada wuduna. Horojat jami'u khotoyahu, maka bakal keluar sadaya sagara, sadaya dosa-dosana. Maksudna dosa leutikna. Min jami'i adoihi tina sadayana anggota badan wongkada wuduna. Jadi saja anu maca ieu doa maka bakal keluar dihampura dosa-dosa leutik anu dilaksanakeun ku anggota wudu. Sakumaha anu diriwayatkeun ku Imam Muslim, ku Imam Tirmidzi jeung Imam Hakim. Wa rufi'a lahu tatal arsi jeung deui maksudna wa hutimal bat. Wa hutima jeung bakal dicap, bakal disegel ala wuduhi wuduna bi khotamin ku segel. Segel saha? Segel Allah anu moal bisa dibuka. Warufiya lahu, maka bakal diangkatkeun eta wudu tahtal arsi dina hanapeun aras. Walam palam yajal yusabihullah ta'ala, maka moal eureun-eureun eta si wudu teh maca tasbih ka Allah. Wa yuqaddisuhu jeung maca takdis ka Allah, ngabersihkeun ka Allah. Wa yuktabu jeung bakal dicatet lahu ka jalma anu wuduna sawaba dalika ganjaran eta tasbihna eta wudu ila yaumil qiyamah tepi kana poe kiamah. Eta padilah padilah na wudu eta eta sunat-sunatna, sunat-sunat wudu tangke aya deui mah aya makruh wudu. Jadi perkara anu dianjurkeun, dijauhan, ditinggalkeun dina nalika wudu upami dilaksanakeun hukumna makruh, matak ngaruksa kana padilah sampurna na wudu. Itu sakitu heula ngeunaan adab-adab wudu termasuk anu wajib jeung nu sunatna dina wudu. Engke diteraskeun deui dina season anu salajengna nyaeta tentang makruh wudu. Wallahu a'lam bisawab.